Manten ieu, Pak. Sok atuh buru cekelan tadi dia. Oh, sok atuh nya, cekelan oh. Sok, uluran. Cekelan nya. Sok atuh buru ya, aduh, aing mah. Lain kitu nyekelanana. Cih. Tah, lempengkeun. Hiji, dua. Nya, cuk urang dicekelan ku urang masuk alus. Heeh, euy. Oh, anjing. Wah. Sok, anginna sok gede, dengekeun, dengekeun. Nya. Heeh. Oh, eta gede angin. Heeh. Ha, berat, berat sia, pegat sia, pegat. Pegat sia. Alah aing. Pegat euy. Alah. Ah, cek aing pegat tuh. Pegat, pegat, euy, pegat, euy. Pegat, pegat, pegat. Aduh, aduh, aing alah. Goblok. Naon nu dirasa si Opik? Goblok, aduh pak aing. Aduh, hampura bos, hampura ya aing.